Jangan lupa like, Komen dan subscribe bisa di donate. Si Dadang mana tuh? Dadang. Dang. Naon? Wah, ayo. Di oke lah yang ngomong. Naon ngomong naon ya? Ngobrol lah itu. Aya gosip terbaru cenah Jonin teh. Iya dang, cenah. Kamari teh aya gosip ieu teh nu manggi jimat di ditu tuh di deket tanggal gede di Karamat nih. Jimat. Jimat naon? Aing mah zaman kiwari mah terpercaya aing woi jimat-jimat gitu teh. Ih, mah aslina cenah Jon kamari mah batut. Anu mataran percayaan pisan. Coba teh jimat teh lu bahasiatna. Hasiat naon atuh jimat? Jika obat aing mah aya hasiatan. Hese itu dan kepercayaan mah geus atulah. Yuk, Jang karbit. Cenah kamari aya ibur-ibur nu manggi jimat heueuh eta teh. Jimat naon bari jeung di mana? Heueuh urang ge ngedenge beja cek indung urang cenah. Manggihna teh di kebon, di Karamat cenah. Tuh, buah jimat kalimusada heueuh anu sok dipake ku si cepot teh ya. Cenah mah dina deukeut tangkal gede heueuh eta teh jimatna teh. Heueuh siga nama jimat Kalimusada dung we. Cenah mah manggihna teh deukeut tangkal gede nu Karamat eta heueuh. Ngan teh dibawa ieu cenah kudu manggihna teh. Aing mah sari teu percaya euy kana kitu teh. Soalna ari aing mah ning kudu nempo langsung kakara percaya. Aing sakur beja unggul malah aing teu asup kana otak nu kitu teh. Heueuh akur dung aing ge aya teu nempo serangan mah kurang percaya nih. Rek di tangan ka ditu. Aing sok sudi euy nu angan-angan kitu teh kanu kitu teh. Soalna bisi pas ka ditu jadi eueuh ning. Tapi dari aya batur mah hayu wae kita ngantu dari duaan malah sudi euy. Nah heueuh kitu eta jimat Kalimusada teh anu sok dibawa ku si cepot. Bisi datang ka ditu jadi bisi ieu non jadi teh kris koneng. Heueuh sih pirakungan duaannya. Kumaha tuh erek ngajaran-ngajakan barudak. Tah heueuh lamun ngajakan barudak mah rada kaharti. Aing aya duaan malah sari sudi ning. Ongko aya duaan mah pan bisi aing kasambat kayak eueuh nulungan. Namun sakasurupan aing jadi bingung meureun. Mun erek mah heueuh meuli kana ngajakan batur yang fix. Aduh ayo kalah Kak kuat muriang kieu euy. Duh indung bapak aing areueuh di imah sorangan ieu. Hah aing mah kalah ka semusieut cenah kamari genjelang cenah aya nu ucang-ucangan eueuh sukuan aing mah kalah semua sarieun di imah ge euy batur mah. Kaluar bae imah euy mending nyangan batur tiris-tiris ge bae moyan. Ti, mana nyaho teu tangkal gede Karamat teh ning cenah aya jimat kuatan jadinya. Jimat ari jimat teh gunana naon di doh pan maneh mah Indomie ketang indigo. Yeuh, ti jimat eta teh bisa mendatangkan keberuntungan, kekayaan, kesehatan, kekuatan, ketahanan, keamanan, kehutanan dan kemanusiaan yang adil dan beradab. Wah ternyata lo banyak khasiatna atuh cuang tangan arek. Aduh dah ai ka ditu teh kudu nyiapkeun mental ti. Soalna di ditu mah loba sosok kita membari eta aura negatif. Sep, dia geura Sep. Heuh atuh ka dieu eureun naek ka mana guluyang-guluyang sorangan. Aing kerusuh teh. Ya naon? Lah diuk tah aya ti kotok. Ya naon ieu sarti pecel jeung kedok-kedok. Aing mah keur ngagarosip sigana. Aing hayang diuk ra. Yosep, orang teh manggih info cenah di itu tuh di tangkal gede Karamat aya jimatan. Heuh lah Sep cang tempo arek si Edoh Indigo ieu merenyahoan ieu tempatna. Duh aing mah kanu kitu mah sieun barudak. Moal urang mah cenah sore ge aya nu manggih ucang-ucangan eueuh sukuan. Berangan sana tuh maneh mah Sep. Di satu hari moal mah ti barang ge maisienan pisan. Yulah dos cong indit. Yuk. Cih, tujung we yang jimat mah aing mah teu butuh ieu. Aing ge indit. Hayulah dang cong teangan. Maneh mah sieun meureun heuh maneh mah. Ih, urang mah lain sieun din euy. Urang mah ke bis teu percaya ning bisi keteheg capek-capek neangan. Heg naonan. Kumaha eta? Ih aing mah sia-sia geura neangan.
Lah, mana emang ngomong we sieun atuh dang. Mana mandiin aing mah teh sieun ieu. Nanti percaya unggul. Aing mau maksa teh mana? Yuk tuh lah, cengtangan. Tah kitu tuh dang yuk lah centangan. Ya mah aing mah. Semangat iki mah. Buat dang lah. Kudu Si kamari Dadang. Tuh dulu, dong. Si Dadang Dangdut. Oh, yang si Udin bensin heuh. Gerak-gerakan. Woi, Woi, Dang. yuk. Aing mah kemana jalan? Udin bensin, dia Udin bensin. Ujang. Lah ka dieu we butuh mah ka dia. Boga ka dinya na. Oh, udah kan digerak. Bae ka dieu yo. Udah. Kemarin aja dua. Oh, dua anu ekos biji mana mah. Iya, biasa lah nanti. Dengan jimat tuh. Oh, dengan jimat ya. Betul tuh. Nu kamari nih, nu di keramat tadi tuh, Tak ada dong. Barudak diarek dengan jimat. Jong bareng atuh jeung barudak. Oh, ayo tuh gaskeun. Dang ding dong lah, cong bareng we yuk. Yuk. Aing mah ieu teh jama kamarana nyawa hiji-hiji acan. Di imah eueuh batur, di luar eueuh batur. Barudak kamarana. Oh, sigana mah heueuh. Kalah nareangan jimat sigana mah euy. Hih, tuh aing kalah eueuh batur ieu mah. Selah aing mah teu lempangan we, samana we nepina. Ji, nah ieu aing lempangan di sepi ka dieu euy. Beuy di kebon hareupeun tangkal gede ah. Aing bade semusieun ieu. Mama, tolong. Ah, dieu kala kita. Duh. Aing semono nyogok di kana bujur euy. Ah. Wah, naon ieu euy? Wah, halus euy ieu mah. Mending pesakan bawa ke imah. Di imah sieun euy. Sehari ka mana aja lu doh. Kala sang terawang heula makin da ka 7 urang. Ta urang geus apa jalan ayu tuturkeun urang. Ieu tampalna. Ayo ora yuk, aduh. Yuk. Mana sih teh? Nah, yuk kemana? Iya jalan. Nah, ieu lega kieu ka mana jalanannya ieu. Iya panggil. Tapi kana karamat mah. Ih, aing mah nyao jang euy. Din, mana apal? Mana mah kan sok apa kana perhutanan mah? Da sok maling kalapa heuh. Sok da apal maneh. Ih, gua aing teu apal dang aing ieu. Dai mah keramat yang kakara ka dieu mah. Tuh amat aing cenah oh ieu bari aing oh ieu asa tersesat sigana teh. Biar bareungit deui. Tuh gerak aing ge. Ka dieu teh ngan capek we hungkul, jimat nama ana anjir. Ka dempo. Ayo lah, berarti mau bawa Ka dieu heula ya nengan tuh. Jangan ke begitu tuh. Hah? Yuk, dia. Setengah jalan ke begitu tuh. Ai awewe duaan bet digerak. Tuh. Mana? Betul Betul. ya, we. Keur memuteran tangkal. Oh, buat didinya. Wah, didinya ya. Ah, sama penungguna euy. Nama tunggu. Di penungguna. Assalamualaikum. Keren mana ya doh? Ti duaan wiran tangkal gitu. Orang keur neangan jimat ya tapi teu kapangi-pangi ti tata dikukurilingan. Da ieu maneh salah maneh Din aing mah. Ka dieu teh neangan jimat tapi aing ge sia-sia aing lah. Ih, mana madang sok jadi nyalahkeun. Gua aing teh nyaho aya uheuh nama. Keun bae lah hitung-hitung
survival ke kebun. Geus daripada parah saya mah mending kene cuang teangan we bareng-bareng. Datangan, mitar yuk. Karek kapangnya geura. Buat video. Aplikasi lagi. Gitu nak mana jimatna aya teh jang dung dan baru dak kamarana aing mah ini tersesat dia tidak. Aku juga sebenarnya suka sama kamu. Tapi bohong. Itu dah hese teu percaya nu mah yang jadi nu eta ayo Ti, nyawa tuh bejana di tangkal gede di itu neng aya karamat cenah. Jimat. Aya karamat jimat. Jimat ari jimat teh gunana naon? Doh pan maneh mah Indomie poho deui. Indigo tinggal indigo. Indigo tak itu. Jimat ari banget nah. Jimat ari jimat teh naon gunana? Doh pan maneh mah Indomie. Jimat ari jimat teh gunana naon? Doh pan maneh mah Indomie Indihome ketang. Oh, eta asupna lain. Lain tak kudu asupna. Jimat ari jimat teh gunana naon di doh? Dalapan. Jimat ari jimat teh gunana jang naon di doh pan maneh mah Indihome. Jimat ari jimat teh gunana naon di doh pan maneh mah Indomie ketang. Indihome. Tinggal indigo. Jimat ari jimat teh gunana naon di doh pan maneh mah Jangan lagi boloto naik bagian ieu. dan kurang teh. Jadi dua. Wah, geusaan. Ya, jimat eta teh bisa dapat menguntungkan. Bisa mendatangkan. Ya, jimat eta teh bisa mendatangkan keberuntungan, kekayaan, kehidupan, kemanusiaan. Ya, adil dan beradab. Duh, mun ek ini teh kudu boga mental anu kuat soalnya di ditu mah loba sosok hitam bari eta teh negatif. Aura negatif. Positif. Heula atuh eureun heula ka dieu. Teh urang mah apa ngomong? Heula ka dieu eureun ka mana? Aing terus rusuh teh. Waduh, kayak cikotak di dewenang tuh. Aing. Sep cang tempo arek lah si Edoh ieu ya Indigo. Siatang siri. Kata-kata hari ini, Sep. Si Edo ya Indomie. Banyak orang indigo, tapi lebih banyak Indihome. Heula cang tempo arek Sep nam. Banyak soran. Heula Sep cang tempo arek si Edoh ieu ya. Ada. Tidak ngomong Indigo.